Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lagi live dari mana ini? Ngaranna teh? Silogisme kopi. Dengan motona naon motona? Kopinya para aktivis. Pak Eno ngomong gitu, bener tuh? Aktivis teh kan teh kudu urusan jeung politiknya. Tah, kunaon aktivis diidentikeun jeung jelema nu hese diatur di urang gitu, di pola pikir di urang kunaon tah. Padahal kan aktivis teh aya aktivis lingkungan, aktivis sosial, aktivis non olahraga. Karena segala bidang kan aya kemanusiaan. Tapi di urang mah kunaon aktivis teh identikna jeung tukang demo, tukang ngingsinan pemerintah. Ya. Jadi sebenarnya mah kunaon urang lain kitu loba nu kelirumologi cek aing mah, mantap urang mah hayang kelirumologi teh dijieun akademis sih. Dijieun bidang keilmuan, cocok biologi. Da ayeuna cocokologi teh kan keliru heula. Bener teu? Nah eta model malam ini nanti kita luruskan. Sok dari orang ngabahas kelirumologi. Jadi loba nu keliru ya. Ya. Pemahaman model naon? Salah sahijina teh tentang aktivis tadi. Jadi kunaon sih aktivis teh diidentikeun jeung jelema nu naonnya idealis teu bisa dibenerkeun. Tah kunaon tah? Cek milenial. Cek urang mah sih aktivis mah jelema nu naon? Mana mah berkiprah we gitu cek urang. Segi etimologi bahasa. Ya. Aktifnya benar. Is ke orang ya. Ya lebih ke orang. Jadi orang yang produktif melakukan sesuatu, yang terus menerus secara konsisten melakukan sesuatu. Nah, itu aktivis. Tapi identiknya sekarang kan kawan-kawan aktivis diidentikan dengan pergerakan politik. Nah, itu yang menjadi permasalahan. Bukan permasalahan sih, yang menjadi hegemoni sekarang, kebiasaan gitu. Nah, jadi hegemoni teh kekeliruan yang dibenarkan oleh banyak orang tapi dianggap benar ya karena padahal, sering model sering hal-hal yang salah jika kita lakukan secara terus-menerus benar gitu. Sabab loba. Berarti benar cek hiternya ketika kesalahan itu berulang bahkan terjadi propaganda jadi benar gitu. Udah bola lamanya kan bola lampu, bola lama merah dan nanti bisa jadi 5 sampai 10 tahun itu juga bisa jadi isme, jadi paham. Nah, itu yang ditakutkan. Yang ditakutkan. Terus kita mah jadi ada salah pemahaman. Jadi aktivis teh sekolahnya seseorang dianggap ya namanya pokoknya mah sih mah diomongeun mah gitu. Tapi kan santang teh. Iya. Mulai orang teu narima disebut aktivis disebut pejuang kemanusiaan teu narima. Aing mah ngan tukang nyalurkeun masker nya ti donatur pangmikeunkeun. Tah gitu. Ieu urang epo ieu mah bisnis aing mah. Kampanye. Da aing boga badan usaha, boga nomor induk badan usahana. Tah, ya model si ieu disebut aktivis. Anjing. Desi ya disebut aktivis aktivis. Padahal pernah ngagoreng pemerintah hukum disebut aktivis tapi kapasitasnya mah da ngan sakieu-kieu anjing. Tapi da aplikasieuna. Sok maneh belum ngomong di dia anjing. Goblok. Tah, itu kan teu bisa mempertanggungjawabkeun. Saya teh dikenal aktivis. Kan dia tempat ngopi para aktivis nih. Tapi dia cek Kang Tirosul bahwa aktivis itu secara etimologi jadi anu aktifnya pegawaian aktif
dimiliki oleh seseorang, jadi berkiprah konsisten di satu bidang. Bener eta urang setuju. Ayeuna berarti tukang jengkol anu ti mimiti buka pasar nepikeun ka manehna mau tukang jengkol berarti aktivis jengkol. Aktivis jengkol. Eta kunaon aktivis identikna jeung politik anjing. Berarti aya kelirumologi tah urang teh hayang aing bayang teh jadi profesor mun ieu teh kelirumologi teh tadina ti Gus Dur ka Jaya Suprana, tapi Jaya Suprana udah nyuwur. Itu asup. Anjing. Dalin masalah asup jeung asup goblok ya mah aing ngare pemahaman we. Urang paur ku ayeuna social distancing ieu ngajar dog di imah bagi urang mah 2 minggu. Ieu otak aing bisa ieu teh diskusi sia. Power sotenan sering ieu naon nangkep buguling kana teh jadi bogo ka guguling. Tah eta kan bahasa Jawana naon? Witing tresno jalaran sopok kuliner. Tah. Jalanan sopok kuliner. Ku sering panggil nya Kulino. aing panggil jeung laptop di lela aing aya hate ka laptop. Nah eta jadi teu salah justru urang mah sareng Kang Daniel ti mulana laju urang mah setuju keneh pendekatan budaya sia ka masyarakat mah. Iya. Dalam pendekatan politik jeung hukum kacau Ini nu salahna di Banjar identikna budaya teh jeung seni. Tah, Identikna eta. jeung iket da ieu mah iket mah peda we. Kuring make iket teh orang Sunda. Nah, urang mah teu butuh identitas visual sebenarnya mah. Ieu kan amatir kan butuh anjing. Anjing kasar. Aing kan geus teu butuh gitu. Ku cara ngomong unyang anjing jadi geus nyaho orang Sunda budaya aing. Jeung lain budaya goreng unyang anjing. Sok deuk saha goreng. Betul satu ieu debat jeung urang. Goreng sote lamun di debat. Goreng teh mun debat anjing. Anjing. Nah. Sok kadang urang ngaran babaturan ngaranna anjing kabeh. Kumaha anjing? Kadieu anjing. Kadi anjing itu sarua jawab anjing. Pusing mikiran sia. Tah. Jadi sebenarnya kunon aya budaya bahasa kasar, bahasa nonya. Urang yakin mun Gus Dur aya keneh leuwih ngabela Dibuka atuh ikatna bisa dipake atuh. Tah. Tadi budaya budak milenial. Tadi urang diobrol cenah. Identitas. Itu kunaon perlihatkeun da. Itu bentuk kecintaan terhadap budaya. Iya kan salah satu passion di sunat teh aya tah iket, baju pangsi. Salut itu urang. Padahal make baju pangsi teh tes aya acara. Aya teh naon minimal ku make bajuna urang filosofi Sundana beunang gitu. Kan kalau lobaan mah kan make bajuna filosofina teu ngarti. Nah, jadi budaya teh asal katana teh budi. Tapi lain Budi Dalton. Budi Atau Budiman Sujatmiko. akhlak. Berarti nu hade-hade nya. Nah, ya ai akhlak zamannya beda-beda. Tergantung orang melihat sisi pandang nanti mana. Ya, jadi akhlak kalakuan berarti nya. Iya. Yang dijadikan satu komoditi identitas. Nyala Ya. misalkan produk bomber kebiasaannya gitu, itu memang budaya bomber seperti itu yang harus dilestarikan. Jadi ketika berbicara bomber, oh bomber teh nu sok kieu. The bomb. Oh, the bomb. Tuh kemarin ada tipis salah orang sebut bomber loba nu. Sebenarnya teh salahnya eta masalah penulisan dari urusan HT merek bomber picking. The bomb sarua kabeh dulu. Sing urang di budaya kita resep ka Persib. Iya, justru tah setuju teh lamun Persib cagar budaya. Bisa bisa karena ada kehidupan baru, ada budaya baru yang tercipta dari lahirnya Persib. Tah eta. Jadi budaya berkumpul, budaya nonton bareng, kecintaan tradisi baru. Nah, justru ieu mah Persib kunaon urang setuju disebut cagar budaya. Urang hayang, tapi Persib kan bingung urangnya dari sumber badan usahanya jadi kapitalis. Loba barudak nu nyebutkeun anjing Persib ayeuna geus lain Persib baheula. Tapi urang lain nempoe tanah ternyata sadar teu nu ngajikeun urang Sunda ayeuna iwati Persib. Sok naon? Ayeuna aya gelar budaya kacapi nu lajo-lajo henteu. Ya. Tapi ku Persib juara biru Bandung Jawa Barat. Bagi orangnya eta teh fenomena bahkan nya disebut cagar budaya bisa jadi. Kan urang teh sieun lamun disebut cagar budaya kita punah. Jika Gunung Padang teh Persib teh teu didegradasi. Lamun didegradasi aya monumen Persib
teh kadararinya ngadarong KB dina monumen Persib. Tah, matak geun. Urang paur gitu kan patung aja Sudrajat ditambah. Hek punah Persib teh jadi nyarembah aja Sudrajat anjing. Kan ngeri. Power. Power. Cak it kudu hati-hatinya karena nu ngobrol antara akidah jeung adrenalin beragama beda tipis lah ya. Ya. Setuju tuh. Kan kumaha pageuh jeung heunteuna. Akidah jalma mah Iya. anu mageuhkeun anu maheutkeun liwat ti komitmen diri. Tah eta. Jadi Aya kawan teu gitu. tah eta. Jadi sebenarnya mah akidah teh komitmen jeung diri sorangan ya. Nya Jeung batur komitmen diri urang jeung pangeran jeung batur mah naon urusan ukuran-kuri ieu satuju aing. gitu. Jadi kan loba nu jelema akidah maneh naon kan teu kudu nanya gitu. Sok ditanyakeun ingan. Eta aya laguna ge nu Malaysia. Anu mana? Sia-sia aing kumaha Sia-sia aing kumaha Tah eta eta laguna sia-sia aing kumaha dewe. Bener eta euy. ulah riweuh urusan. Nah justru loba jalma nu pinter tapi teu kaciri pinter. Da puncak ngepinter mah bisa ngamaklum batur. Oh maklum. Bener eta urang setuju. Jadi tingkat Aing sok nyalahkeun keneh batur mah can pinter eta teh. acan da banyak can nu bener. Nah gitu. Jadi nu bener mah Nu bisa ngamaklum batur. bisa ngamaklum mah teu ada urang loba ngamaklum. Nya. Ngamaklum jomblo da. Anjing. Sayaan. Kan Komitmen. ngamaklum. Ai jomblo mah komitmen. Komitmen. Anjing tah. Salah. Kade aja keliru ngomong di mana aya jomblo komitmen. Sampurasun, Kilanceuk. Cek live di mana iya di Husni ka dieu we. Mangga ka dieu. Ayo urang ngabahas tentang kelirumologi Jeung ilmu cocokologi. jeung cocokologi. Jadi ku ayana corona ieu beuki katempo kelirumologi jelema. Anu teu meunang ngalakukeun kahadean, carekan, Ngobrol teh pencitraan. Karena ini mah beda tipis antara pencitraan jeung ieu teh jeung publikasi da ieu mah urusanna eueuh jeung politik, ieu mah urusanna jeung kemanusiaan. Ngan kadang tadi ngebahas aktivis. Iya benar. Balik deui kana tadinya. Kecuali meureun pola pikir aktivis ayeuna diidentikan ayeuna mah geus kameteran meureun lah geus kajeng ka aktivis urang teh. Oh naon teh hubunganna jeung politik. Padahal urang teh butuh ting politik nya. Nu aya politik butuh urang bener teh. Gitu. Tah, eta urang satuju. Nah, model ieu kan teu pantas itunya ditengah langsung politikna kumaha digelasan. Nah, jadi pamantos politik pamantos. aksesoris. Tapi lain berarti urang teu bisa nenggak ieu gitu. Nah, jadi lain mesinnya politik mah. Jadi kan aksesoris kahirupan politik mah. Gitu aja kok repot. Eta Gus Dur Kemana bisa. ya? Sok mana we bebas. Tuh, adil. Kan aya jelema nu gara-gara ieu paseas ya. Gara jarum. Heeh. Beda SPG teh. Nya di DG pasti anu lanjut. Oh, Ini siap komandan. Ini ketua Ansor Pataruman Kang, kita lagi diskusi. Aduh kita kangen diskusi sama Kang Jaman nih. Pengen diskusi lagi. Jadi Komandan. kita lagi membahas keresahan milenial. Jadi Jangan bahas jomblo. itu ada keresahan di kaum milenial, di PMII, di Ansor, di IPNU. Jadi Kang gimana cara berkiprah di jadi urang teh power ieu euy. Ada era corona sia ngeri. Disebut era corona, ya kakak itu minggu disebut era. Padahal kan era mah bagian dari zaman. Oh iya. Kan zaman. Nya era waktu gitu nya. Iya. Jadi aya zona waktu nu dikuasai corona. Ya selama 3 minggu. Jadi pola pikir kita, energi kita berarti orang dijajah ku corona. tanya sementara orang diciptakan oleh Allah isi kepala ini teh kudu merdeka. Menyalahi ku corona Tapi di satu ketakutan, tapi bukan ketakutan hukumahnya. Jadi Jangan takut secara berlebih. wah kakak itu kan dia ya pokoknya Kang Jaman kalau lihat wajah saya pasti ketawa.
Jadi keresahan yang bagi urangnya nu usiana sakieu urang ge resah nampo kaum milenial kok resah. Waduh kumaha carana? Ayeuna can kakaran nampo teu make masker wae langsung suudon. Nya. Ya kan? Apa Di mungkin? masker wae suudon. Di masker suudon. Aya eta mah di masker wae berwaboan cenah ODP. Batuk leuwih suudon. Jadi ya Allah, mata urang teu satuju nya aya ustaz nyebutkeun corona tentara Allah. Di mana batalionna? Mun bener corona tentara Allah ku aing didatangan batalionanya jeung banser tah dihabisi ku urang mah. Tapi kan corona itu bentuk naonnya ngeri gitu. Tacek milenial kumaha tah kira-kira? Tergantung kita memandang. Cara pandang ya. Pisi. Lamun cek jalma nu iman ujian. Cek nu iman. Cek nu teu iman yang pikeun jalma-jalma nu teu iman mah siksaan gitu. Lamun ngarasa kasiksa corona berarti urang teh teu iman. Berarti benar. Gitu. Ya bisa dilakukan, kita adalah menertibkan pemahaman kepada publik akan bahaya corona dan berupaya. Nah itu untuk hidup saya ya, itu saya setuju komandan. Saya setuju. Hanya ini ada, saya nggak tahu apakah dari pihak sebelah ya, musuh kita tuh kan yang radikal gitu. Jadi nge-framing isu-isu yang bikin lebih resah lagi. Nah ini ya yang harus kita luruskan gitu. Terkesan kenapa katanya bumi khususnya Indonesia dilanda corona karena banyak otogut di Indonesia teh sarang togut. Nah itu yang jadi masalah. Nah sekarang antara togut ari togut teh kalakuanna jipti nya. Iya kan? Nah, terus identifikasi togut nu kumaha? Da bagi urangnya pribadi. Kang Daniel haturan Pak Ketua. Nah iya ya Kang Firosul. Aduh isin apa yang nya cupanggung sajak keruban. Togut teh nu kumaha gitu da urang mah teu ngarti nya. Anggap urang teh awam kana togut. Tapi bagi urang jelema anu tidak ada awareness, anu tidak ada kepedulian ku aing disebut togut we. Nya. Benar tuh gitu. Jadi ideologi, politik, sosial, budaya, pertahanan, keamanan yang tidak berketuhanan itu bisa jadi terarah kadinya. Nah. Selama orang yakin ke pangeran mah disebut togut. Bahkan aya nu bilang kan sebagian pihak salah satunya punten nya aparat keamanan cenah togut. Cek aing mah lain. Tadi orang diundang ku Kapolres mengabagi tatangga urang sangu kabeh wareng kabeh togut belah manana coba. Kan toge. Sok jadi togut teh nu mana? Mun bobotoh mah jelas togutnya dejeh. Mana lawan mana kawan. Ya, tapi kan hanya berlaku 2 kali 45 menit. Kecuali babak tambahan. Manja. Jadi togutnya sementara gitu. Tapi iya nu ngaframing togutnya seakan-akan musuh kudu dihabisi lah segala macam. Urang mah nu kudu dihabisi mah kahiji kemiskinan. Kedua kebodohan. Eta nu kudu dihabisi mah nah jelema. Sesuai dengan undang-undang. Undang-undang Dasar Negara Republik Indonesia. Tapi undang-undang bagi cek urang can sempurna. Kan negara itu harus melindungi seluruh tumpah darahnya. Fakir miskin termasuk kan? Termasuk. Anak terlantar. Nah, aya jomblo. Kuduna di amandemen pasal 34. Jadi fakir miskin, anak terlantar dan fakir asmara negara kudunya dihakeun. Tuna asmara harus da aya na Twitter nya gara-gara jomblo bunuh diri. Iya kan termasuk miskin. Jomblo ge miskin perhatian. Miskin biologis, miskin segala rupa nya. Jadi ya tong tersinggung namun negara ikut campur ka jomblo. Bener. Dan negara harus mikir anggaran buat Soekarno menjadi presiden erek nyeun kartu ieu lah. Kartu khusus yang ieu jomblo. Nah, jadi urang kartu Indonesia ieu minta data ke Kementerian Agama jumlah duda jeung janda sabaraha. Boleh sok lamun nyeun partai politik jomblo meunang anjing. Kayak dibantuan ieu aya datana di KPU aya data nikah jeung nikah. Pemerintah kudu sadar dina DPT eta jomblo jeung duda pasti loba. Ayeuna aya sapertigana berarti kekuatan politik baru anjing. Emang kudu ngajukeun mumpung aya ketua KPU ninggal nonton. Aya sosialisasi ka para jomblo. Ya, jadi aing pokoknya mun sosialisasi ka jomblo urang, aing bae teh dibayar ke urang nu mayar bae. Ting urang teh bukan
Jadi pas sok ngabahas jomblo jeung mantan na Facebook, lain benci urang teh bakat kunyaan. Bisi salang ke Salah kumaha? ningali foto calon anggota dewan anu rada cantik dicoblos. Are eta mah agama oge hawa. Eta mah kumaha nya siga urang. Kan tadi aya awewe urang ditanya, urang kan teh kasetnya biasa aja, tapi kunaon kamu terpesona? Nyambung kan? Nyambung. Nah, jadi urang teh pengen memberikan pelajaran tanpa orang rumah tangga anjing ngeri. Apalagi ada Kang Jaman. Nggak boleh nyandung sia. Tah. Jadi inti nama kan berjuang politik. Jadi kan kudu make politik jomblo ge. Strategi nya. Kan ai politik mah sabaraha sih? Pertama pokona nutup teh konfrontasi we. Nu kaji teh asosiatif. Nu kadua koalisi, nu katilu pusi. Karena lamun ieu gagal konfrontatif. Bobogohan ge sarua kan PDKT nya. PDKT Terus jadian, ketemuan ketemuan. Katilu pusi. Jadi nikah kan geus pusi mah geus nikah gitu, geus bisa dipisahkeun. Tapi pengadilan agama teuing masalahna juk cerai. Nah, eta yang harus diluruskan tadi benar. Jadi ayana corona teh social distancing itu bukan berarti kita tidak boleh bertatap muka. iya. Silaturahminya kudu damang kan. Mana lu sehat? Ayo cuang diskusi ya. Ngabahas ya. Jadi mengatasi ya. Jadi antara jomblo milenial dan corona Nah, gitu. mungkin tuh ketika jumlah COVID-19 meningkat, jumlah jomblo bertambah mungkin tuh berbanding Mungkin. lurusnya. Karena iya data dari WHO itu di atas 64%. Perawat saat ini tuh perempuan. Di garda paling depan itu isu sekarang itu nanti kan sebentar lagi ada Hari Kartini Day. Itu 4 nya. Menyoroti hal-hal itu. Iya. Gitu. Jadi Kudu nama ya para jomblo teh aktif menangani corona, dampak Kuduna pandemi corona sebab banyak perawat jomblo yang butuh. jeung kudu nama anu nguburkeun nu beresiko supir ambulan jomblo kabeh kan mun pae. Moal aya nu nyingcirikan. Tah eta matak jomblo maneh kades ya. Bisi kena ku corona sakitnya 2 kali. Urang mah nya amit-amit kitu nya mun maot ku corona pamajikan urang sedih, mitoha urang sedih, nu urang sedih. Coba lamun jomblo sedih. Kecuali abi mah anu ngantun. Supir ambulan ge anjing geus jomblo sia corona dipubaskeun anjing. Kang matak ya betul kata Kang Jaman tadi ikuti aturan pemerintah. Sing penting hidup sehat. Ya hidup sehat. Da ai urang mah jaman iman mah kasarna teu babanyo ge gitu nya unggah usik unggah mali urang kokocok gitu tah. Nah, ayeuna rada kajero kana kata saupan. Kunaon? Kiai nya para ulama termasuk kaki urang. Tara geuring sia we. Teu bawa jeung obat. Teu bawa jeung rumah sakit. Tah, nepi ka maot. Nya kudu susumpahan demi Allah. Tah eta urang hayang riset penelitian. Pola hidup bersih nah. Oke. Tidurnya teratur. Anjir teratur kumaha? Sarena teh Kan geus subuh. yang dinamakan tidur teratur itu nu penting mah tidur cukup. Tidur cukup. Jadi lain Loba jeung saeutik lain waktu tidurnya tapi manfaat tidurnya oh bener gitu. Jadi Kanjeng Rasul ge ngan kacaritakeun sejarah mah 3 kali. Hege tadi ngan sales mahungkul jeung muriang. Gitu. Iya jadi Wayahna da eta mah interaksi tubuh meureun kapanasan kahujanan. Respon tubuh. Respon metabolismenya. Nah, metabolisme tubuh. Ya, Jadi mata aki urang kiai euy. Tapi ka motor teh gering. Jadi gering na teh teh elit. Gering na teh rombeh da sok ka sawah. Jadi kan lain gering eta mah asbabiana kan jelas ku pagawean. Tapi kuncina almarhum bapak urang nya urang nyebut lamun maneh mung gering, hiji kuncina gede hate cenah. Jadi harus berlapang dada, harus legowo. Entah berarti kunaon Alam nasroh laka sodrok. sodrok. Eta ya eta benernya. Da yakin pamaya mamis setelah kesulitan itu pasti ada kemudahan. Nah, itu setelah kesulitan itu pasti ada kemudahan itu yakin. Jadi
pasca pandemi corona itu yakin bahwa ada sesuatu hal indah yang akan Tuhan berikan. Nah, tapi urang mah eta terngiang kata-kata sekjen. Jadi lain akan indah pada waktunya. Jadi semua waktu harus indahnya. Iya kan, semua waktu harus bahagia, semua waktu harus indah. Tapi ada momentum terindah. Itu di dalam hidup. Jadi benar-benar. Jika kamari konten kamari. Jadi lah hirup mah ulah ting lebating pikiran masalah ribut. Maneh hirup ka dunia ge masalah. Benar. Ya benar, kita setuju. Jadi kabeh jelema lahir ka dunia dibere masalah. Buktina orang pas keluar ngaleweh. Iya. Daun langsung yes. Atawa aya nu bisa anyar lahir tuluy bisa ceramah eueuh. Wah, aja ya, ngeri ya. Mah aya adana ieu na make cengkok deui. Tapi enak loba sih ustadznya karena 2 bulan ngadaunloadan YouTube jadi ustad, jeung didarengnya di goblokna teh. Nah itu. Teu ngaji, teu mah santren. Astagfirullahaladzim. Nya nu tersinggung. Belajarnya bukan dari ilmu, tapi dari wawasan. Tah, setuju. Kita bagi urang mah Quran teh lain kitab suci ilmu pengetahuan bagi urang ya. Ternyata menyebutkan ilmu pengetahuan kabeh ayat Quran bener anu salah ya. Salah mah teu ngaji. Fakta di lapangannya jelas. Ngaji betul anjir nyalahkeun baturnya. Nah, itu anu jadi salah urang geus kakaraha ge paham saayat. Can ge dibalegeunina sorangan geus wani nyalahkeun batur. Tah. Kan tadi strata paling tinggi dalam ilmu pengetahuan itu bukan bagaimana dia menerapkan di dalam kehidupan atau sejauh mana dia berbicara dengan orang lain. Benar. Tapi bagaimana dia bisa memaklumi ilmu orang lain. Ya. Jadi minim konflik. Benar. Tapi orang mah teu can bisanya berarti orang bodoh kenanya can bisa memaklumi. Orang mah yang pojol mariwet terus yang gelut aja. Kecuali tadi berbahas tentang NKRI, ada ilmu atau ada paham yang bertentangan dengan kedaulatan negara, beda deui eta mah urusanna. Teu bisa dimaklumi eta mah harga mati. Nah, jadi soalnya naon urang keur ka Mekah mau bendera Indonesia sia euy. Da mau bendera Persib aing carekan ku askar. Jadi aya nu nganggap enteng negara padahal Arab teh merek kuota teh ka negaranya. Nah, ieu Arab merek kuota ka ormas eueuh. Da isukan mah di Arab mau di absenti mana? Tah bener. Mau di absenti ormas mana, mau di absenti organisasi mana? Oh, kuota nage jang Indonesia lain yang ormas. Iya. Tak ka urang anu nanya kieu ieu mah kenyataannya. Engkang aja cenah balaga sombong, main 3 poe sakali ngabagikeun masker. Urang teh jawaban teh kieu da aing mah beunghar ceuk aing teh. Nya. Nah, masih tinggal ya bisi hayangna eta. Nya lain beunghar ku duit, da loba nu leuwih gedenya. Ya, tapi aing main sombong aing nasabah prioritas anjing. Tapi lain loba nu beunghar di Banjar anjing ngajar dog di mana sih euy. Daek barang bere eta jadi masalah. Itu ngan update tungku status ayo lawan corona bari aja dog di imah. Kita isukannya ditanya aku anak incukat turunan teh. Iya. Bapak mah baheula nya anak king jadi pahlawan corona naon pagawean stay at home. Anjing berarti kaum rebahan pahlawan teh nya. Nah, jangan sampai kaum rebahan dikategorikan pahlawan. Nah. Jadi yang bisa diam nu disebut cicing teh teu bisa nanaon, mun teu bisa nanaon ya cukup ngadoa aya can aya masih kena bisa berusaha. Nah, jadi tadi yang berudak PMI kayak kamari diskusi. Jadi orang teh lain loba duit lain, ya duit mah da diba. Tapi orang loba niat gitunya, matak teuing mah jelema teh teuing kareuh ka aing teh ngamalum nya. Soalna naon urang kamari kana gelas hari jeung situ batu, aing teh apaleun sia corona naon. Naon tukang sana make masker. Abi pagawean ka sawah. Air ibu boga dulur teh di kota. Aya budak rek balik mikir anjing kan ngeri. Bekasi hiji, Tangerang hiji. Nah, itu tugas rek nyalahkeun saha? Nyalahkeun kena pemerintah. Pemerintah SDM-na terbatas. Anggaranna nya gitu kene. Hutangna geus loba. Hutangna geus loba.
Ya, Kakosipa dunia IMF. Nya pertanyaan nama betah keneh teh di Indonesia, hayang keneh teh Indonesia. Hayang keneh teh Indonesia. Lamun geus teu hayang cicing ya. Ieu geus corona anu kurang dikhawatirkeun aya degradasi budaya jeung sosial mah. Ya pasti aya budaya-budaya baru. Itu ini tadi teh anu ditakutkan gitu, bangsa orang teh jadi pesimistis gitu. Tah eta. Tuh. Anjang sono silaturahmi jadi berkurang ku ayana corona. Nah, justru ku ayana corona orang deketin tetangga jadi apa euy. Jadi ternyata eueuh sia privacy dina kemanusiaan mah. Urang wani nanya ke tetangga ibu beas aya keneh. Nya, baheula mah era nganya kitu teh nya. Ka hiji era, kadua bisi aing disangka ngalawan privacy. Naon anjing nanya beas aing privacy. Terus aya nama ketang loba nu teu boga ka era deui. Enta. Eta mah lain aing anjing tah sok datang ke unggah dinas anjing moal ngaran organisasi aing mah teu aja sudrajat dap sudrajat teh FBI aing mah cara barang penta dibere aing teh dipikeun deui jadi urang mah calo kemanusiaan jadi lain dibere tuluy dibagi-bagi ke konstituen nya konstituen urang diajakan kita jadi wakil rakyat kan urang rakyat tidinya wali kota tak jadi wakil sok jujur aing mah yuk nya teu kudulah dibenerkeun urang eta mah tadi kan maklum we urang mah nyangan ieu mah pemahaman urang nu bodoh. Urang geus jadi rakyat dan tah jadi wakilnya empuh. Ngaku urang geus strata tertinggi. Strata tertinggi atuh. Kedaulatan berada di tangan rakyat. Urang geus kelas waliullah tah jadi santri. Ira aya tasawuf mengulang kan. Nah, gitu. Jadi diajarna ulah najurumiah wae. Tah ulah najurumiah wae yo pebeulit paalayap alu anjing hayo we eta. Gitu. Jadi nya kunaon jadi urang stigma nu kudu diluruskan oleh kita semua. Urang salut ka ieu Ki Rasul usia sabaraha? 27. Tah 27 anjir beda dengan 2 tahun jeung urang. Urang 28. Dibalik 72. Ya 27 ya 72. Tapi pola pikirna geus melebihi orang-orang di usia 40. Ya. Daina teh po PNS. Kuring nage jeung kolot teh wae. Lain keluar dari zona nyaman. Pernah ngadang nu kitu? Iya. Tah urang yang apa zona nyaman cek mau milenial nu kumaha zona nyaman? Zona nyaman sida hirup mah kumanya nyaman-nyaman wae. Ya. Tapi lamun versi milenial nyaman teh lamun geus nya rokok ieu garpit kopi hidung zona nyaman. Simpel. Ya. Kebahagiaan mah simpel lah. Tapi lamun jomblo kumaha? Sing penting mah ada yang ngucapin selamat pagi, lamun aya nu ngucapkeun selamat pagi teu boga ka Bogoge datang ke Indomaret jeung ka Alfamart diucapkeun selamat pagi, ada yang bisa saya bantu. Engke na ge meunang nomor HP-na ge ditanya ada. Nah, jadi ieu tipsnya buat jomblo. Kan hayang nanti diperhatikeun jeung lamun isuk-isuk eueuh nu ngaWA selamat pagi ini teh kayak nomor. Selamat pagi Kakak, ada yang bisa saya bantu? Tah urang pernah dicarekan pagawe Indomaret. Naon anjing saya teh nyebut kakak ka aing ngabim-bim. Apa yang harus diresahkan, apa yang harus dibuat ribet. Iya. Macam kunaon urang nanya kiai-kiai NU baheula jeung aki urang nya ka Kiai Ilyas ka kunaon sih urang teh euy Kiai NU mah asa arasik asa masalah sia. Cara cengiran ngabalodot. Jawabanna teh aya dina surat Al-Hujurat kan hidup ini adalah sinagura. Gitu makana ya tuh aya sak. Hidup ini kan hanya sekedar panggung. Tah gitu. Pada anjing eta jero panggung saja. Panggung sajak teh jero eusina teh kitu tah. Ya. Panggung hidup mah panggung sandiwara ngan dimainkan supaya lebih indah kita buat sajak. Tah urang mah kumaha lamun urang nyieun panggung humor? Bisa. Kehidupan ini adalah humor. Ya kalau bahan humor. Ngan nya tangkeng nyieun konten. Aing power ieu teh kopi teh humor. Saatnya Banjar ieu tertawa SBT. Tah eta. Urang Banjar mau loba tinggi kieu tarik bajeng teu usik-usik. Urang kabayangnya lamun kanyahoan ieu nyieun virus ieu, nyieun rekayasa genetikana. Pasti nyieun statusna kieu teh nih. Nah. Skapilaan euy. Riweuh sadunya. Gara-gara sieun. Buat dengan hitut hungkul, kakarege hitut amotis modal gitu tah. Wah, bahaya. Amerika nepikeun ka anggaran jang NASA. Biakeun ya. Apa yang kita bisa perbuat hari ini, apa yang kita bisa syukuri hari ini syukuri. Walaupun hanya dengan sebatang rokok, hanya sebatas obrolan-obrolan
bukan tidak bermanfaat, karena tidak ada pembicaraan yang tidak bermanfaat. Benar. Karena dinilai manfaat atau tidak itu bagaimana kita memandang. Benar, setuju. Aya nu nonton mana naonan eta nyeun konten kayak gituan. Ya kan bae. Kurang mah manfaat, sok sanajan yang duaan wae gitu. Anu teu manfaat, manu usik nu hoja. Minimal rakib ati daya gawe. Tah, kitu. Tuh gigireun urang. Kan aya rokib ati. Kitu jadi keisukan rokib ati teh nyata teh teu kudu hese tinggal muka Facebook. Nah, aja Sudrajat, ieu jeung Firosul Haq follow. Dienkripsi datana. Enkrip datana. Diekspor jadi file PDF. Terus itu nge-print out kan teh. Print out ka Gusti Allah. Jadi memperingan mun karena kieu. Terus naon deui atuh hirup coba. Apa yang disusahkan dari hidup? Cenah aya nyebut kieu. Enya cenah Kang Ajat mah ngeunah, ayeuna bisa ngabagi sangu. Da hirupna geus cukup. Nya alhamdulillah aya nyebut kitu nya. Tapi maneh lamun rek amah ngadagoan beunghar, mending mun beunghar. Kalau batu beunghar hese. Ya kabayang malaikat rahmat ngadagoan maneh rek amah sieun teh apa-apa. Cek rokib teh cetak mah atuh da kitu. Sabab nilai beunghar pikeun jalma mah da moal eureun-eureun. Tinu leumpang hayang boga sapeda. Boga sapeda hayang motor. Boga motor hayang mobil, geus boga mobil hayang kapal terbang. Tapi ternyata Lila hayang buruk. dirinya kan jomblonya. Urang mah kan geus nikah ya. Pernah ngadangu teh sepiring berdua romantis. Cek aing mah teu anjing. Romantis ieu. Aku naon teh seubeuh. Nah bener. Jadi loba jelema kajebak ku kuat-kuat asing anjing nya ku novel sepiring berdua aku mah padahal hirup teh beunghar anjing. Enggak saya sapiring ewang atuh. Nya. Tah lamun aya pasangan sepiring berdua di sisi jalan, tugas urang da urang kaluwihan keneh sangu bagikeun barang kan wareg kabeh. Tah jadi wareg kabeh nu romantis mah nya. Sekasur berdua mah katanya romantis. Cuy jomblo. Bener. Ya, Sok mana bade Kang Daniel bade ngiring naik. mereka dia Kang Daniel. Udah social distancing itu. Ayo garisan. Angge masker ieu pali dia. Aman. Aman. Iya aya nu ngomong nah cenah oranye euy. Jadi tina warna ge kadang jadi masalah pada orang Persib. Sana oranye. Termasuk tadi acara jeung Kapolres nu protes Intel. Tapi getih nama naon warnana? Getihna beureum. Oh beureum kitu tah. PDIP. Tapi urang hejo aing PKB. PKB. Siap. Anu koneng. Aing teu nyebutnya. Eta mah terserah jauh masing-masing nu koneng naon. Nah. Anu hideungna. Netral kita mah. Tapi dan netral dan netral aja mamanya. Kusari si bagus. Si bagus jeung si Eno. Netral. Net Iwati band unggul netral mah. Jika hirup ulun sampun Iwati udut. Nah. Udut nu sampurna mah jadi Andre the Backbone. Nah, bener sampun lah. Ya jadi ayo anak milenial kita saya etom kita nggak di luar ini jadi mesti mengikuti anjuran pemerintah. Kita keluar pakai masker. Tadi orang ditegur ke Polantas ke acara tadi. Tah mata hirupna teh masa bener. Duh Kang Ajat menghalang we aturan. Naon cok aing teh make masker, maneh nang motornya aing teh sadar teh helm. Kan geus boga helm. Nah jadi urang mah dicarekan Polantas nya narima. Ketika salah balik deui. Nah justru anu berbahaya itu yang tidak mau disalahkan. Benar. Da anu gentle mah mun bener anggap bener, mun salah anggap salah. Tapi kalau lobaan awewe mau disalahkeun sia. Selalu benar. Sebenarnya mah ada memang bukan masalah perempuan selalu pengen menang atau selalu pengen benar, tergantung perspektif kita mau nggak menerima aja. Benar ya. Ya so. Jadi orang nggak maklum tadi benar. Jadi orang nggak maklum. Benar. Jadi orang kudu loba nggak maklum ka awewe. Eta mah geus ilahar mah. Jadi perempuan mah seperti itu. Tapi kadang awewe tegas, indah. Ya, pernah orang teh bangganya sebagai lelaki hayang ngabahagiakeun awewe. Kita ke mall mana yuk? Lagi punya duit nih. Jawabannya langsung terserah anjing. Terserah itu bagi perempuan itu mengiyakan. Jadi
perempuan itu selalu berselimut di balik kata-kata. Tapi kata terserah itu bagi aing pernyataan. Karena terserah itu memberikan orang kesempatan untuk kumaha aing. Nah, itu. Jadi lamun cek kasar nama itu approval. Approval mengiyakan tapi dengan gengsi. Tah berarti terserah na awewe mah aya syarat jeung ketentuanna anjing. Itu terserah lah. Aing terserah teh sok atuh sing loba lah sakalian. Tah jadi bahasa terserah nu diartikeun ti awewe mah misalnya kayaknya mah kita ke Mall Kelapa Gading aja yuk, terserah. Berarti aing ngarti. Terserah teh sing ngarti we anjing. Gitu. Nya ku mama kudu dijelaskeun aing teh yang ieu, yang ieu, yang ieu. Gitu harus memaklumi. Jadi kudu ngamaklumi gitu. Sebab penciptaan wanita mah kan bengkok teh lain berarti awewe salah. Tapi awewe mah indah, lamun lempeng sok dadaek teh di awewe lempeng. Nah, kita tapi kudu sa. Bener. Tetap pulang kayak pemajikan aing romantis. Bener ya kieu cik. Kamu adalah bidadari surgaku. Anjing pemajikan urang ngajawabna naon cik? Kan aku tercipta dari tulang rusukmu. Asik. Tak kabayang jomblo diciptakan dengan tulang naon? Tulang kaleng. Ada tulang sisa. Anu tangkar nih tukang bakso. Sebenarnya tidak ada jomblo. Sebenarnya eueuh nya jomblo teh. Cuman pasangan yang tertunda. Hah? Tah, iya. Aya quote kegagalan adalah keberhasilan yang tertunda. Padahal mah teu tulus sebenarnya. Ya. Ayeuna lamun nyeun kegiatan itu gagal berarti kan 2 kali. Nya tertunda wae. Sing penting mau berusaha. Oh benar. Lamun geus ngarasa gagal berarti geus usaha. Benar. Pertanyaan mah can pernah gagal, tanda can pernah gagal berarti tara usaha. Berarti tara usaha. Nah, gitu. Jadi kene eleh daripada can pernah eleh. Lamun can pernah eleh mah jadi mending kene nu geus ngarasaan eleh berarti geus ngarasaan usaha. Berarti anu teu berusaha sama sekali mah teu gentle nya dan can ngalaman bertanding. Can ngalaman ditolak, can ngalaman diputuskeun. Wah, berarti pernah sakit hati. Ya pernah dong. Nah. Wajar manusia mah pernah sakit hati dikecewakan oleh orang lain itu mah wajar, tapi nggak maklum ya berarti levelnya di rumah kene gitu. Nah, urang tanya anu putus cinta nah anu nyeri hati sok. Jelaskeun. Cek milenial ya. Nu putus cinta nya urusan asmara, tapi nu nyeri hati kan karena kieu kontes awalnya narasi nu dibangunna jatuh hati nu ngaranna jatuh mah enak. Jeung jatuh tempo. Nu ngaranna jatuh mah enak. Mantana premis ataupun narasina ulah jatuh cinta. Naon atuh nu bener? Bermain cinta. Bener teu? Cinta. Deudeuyeun main PS eleh deui terus. Bener berarti bermain cinta. Jadi kapok nya. Kapok. Berarti bersifat edik atau ketagihan. Itu ketagihan. Gitu. Jadi orang loba ilmu di milenial orang kalangan kolonial. Tuh, berarti bermain cintanya lain jatuh cinta. Bermain cinta. Lamun bercinta, wah. Ya. Itu bahaya bercinta tapi jadi lamun jatuh kan hasil bangkit ya. Gitu. Jadi lamun bermain cinta paling game over. Game over. Main deui ya. Gitu. Empas datang lagi. Ilmu. Jadi tong aku jatuh cinta tapi bermain. Empas datang lagi. Putus satu tumbuh 1000. Itu aja repot. Tapi kayak pernah bogo kayak awewe. Keur bobogonan putus kan pernah tuh. Pernah. Pernah putusnya. Tapi kunaon mun inget saya teh ngagebeg. Benar oge heueuh. Tah kealaman. Eta permainan anu kitu. Tapi dah kieu dalam mun main ge misalkan contoh Persib main jeung saha gitu sok sok aya ginggiapeun mah ge baheula pernah eleh di gondol tah gitu. Eta mah pengalaman. Oh pengalaman. Tapi rasa nyawang sepion mu sing marai ati. Oh bener. Tambah belenjani gitu ulah nempo wae sepion. Iya. Jadi metu kono belok kieu lurus wae tah. Iya benar. Jadi straight moving forward. Jadi melihat ke depan. Tapi tetap hidup mah harus pakai sepion. Tapi kadang kieu mun kagok kitu nya kadang nempo sepion gebeg. Ulah liatin nempo sepion itu yang jadi bahaya. Nah, orang pernah survei kalau mulai sakieu. Jadi masalah nanti kunaon hareusi move on. Jadi aya perasaan si eta nu tinggalin hati urang. Nah, itu ada rasa yang tertinggal mun cek S12. Tah eta teh bener sih. Kunaon tinggalin? Nah, dipulangkeun ka eta. Tah itu.
Tapi benar itu orang setuju bermain cinta. Bermain cinta bukan Jatuh cinta. Lamun jatuh cinta mah bakal nyeri. Benar. Tapi bukan main-main kan? Nah, bukan. Kan bermain itu tidak mesti main-main. Kalau lamun orang ayeuna jadi misalkan Persib main, oh iya bermain, serius main. Sebab ada target untuk kemenangan. Nah, aya targetnya bener, main tapi aya targetnya. Main aya target. Kita bermain cinta, targetnya apa? Mendapatkan cinta si dia. Mendapatkan cinta sejati. Gitu. Bener, anjir, tak ilmu ya teh. Jadi kunaon orang bisa berdiskusi. Jadi lamun kuliah mah aing bete dari teratur bukuna eta kene. Namun ieu dibukukeun mah geus sabar SKS. Betul. Da ilmu teh ku diskusinya tolabul ilmi ning cek para ulama. Lamun cek cicepot mah lubul ilmi walau bisin. Nah, itu. Bener. Ulah era-era nuntut ilmu mah. Ulah era-era bebasnya. Tanya we urang minta ilmu kan usahana pun salah. Urang kara apa tak bermain cinta. Urang baheula berarti belegugnya anjing jatuh cintanya gebis. Gebisnya baret, nu ngaranna baret aya tapak. Kunaonna gebis naon kadeudeut. Gitu. Itu rek bangkit teh hese anjing. Tapi aing ngabangkitkeun deui nya. Salah satunya istri aing tercinta. Jadi orang tuh bobogohan. Jadi orang tuh sempat nyeri hati ke awewe, nah aing jadi curhat anjing. Payalah ya manya el. Ieu mah kontenna campur aduk. Jadi ternyata Allah teh geus milih sosok si ieu gitu. Nah, tong khawatir diputuskeun berarti eta teh lain jodoh urang. Iya, benar. Itu nu khawatir mah teu usaha can pernah diputuskeun atau can pernah nyobaan. Iya. Geus nyobaan mah apa? Umur baun nu teu asupkeun nu teu pasen kumaha. Ya. Jadi jadi pandangan jangka hareup gitu. Nah, gitu. Ya. Jadi supaya nanti di masa yang akan datang lebih baik daripada hari ini. Tapi aya nu disorientasi kieu nya. Nyeri hate ku awewe, isuna jadi terasa ka awewe jadi ka lalaki. Prinsipnya berarti eta yang penting bernyawa dan berlubang. Oh, iya. Berarti eta mah lain karena karena eta mah lupatna karena biologis. Nah, gitu. Kalau di broadcast kan. Jadi ya silakan yang mau gabung aturan ngopi di dia bari ngobrol ngalen ngidul. Ya kayak emang partner terserah lah itu urusan FB, urusan mak juga. Pengen urusan orang. Nu penting mah sarilaya kahadean dari kita ya. Keur nuhun gitu. Aya kasalahan da wajar manusianya. Nah ini Kang Firosul, kan banyak teman-teman FB saya yang jomblo nih. Aya nomor WA-na di urang. Baik, bisa nanti japrik. Waduh. Tinggal imut-imut umur 27. Keur mameujeunna. Bukan mempromosikan. Nya teh naon da? Kan tadi kudu usaha cenah. Urang pangusahakeun gitu. Kan sing ngarti we. Nya atuh aya ngajual masker ka dinas sing ngarti we. Daya bahasa sing ngarti we teh, tah eta bahasa sing ngarti we budaya lah ya. Budaya. Ngan aing ngarti jeung kolot mah kan sasaliman salam tempel ningan da gitu. Nah, tapi enak mah henteu baheula mah enak mah nomor rekening. Tampilkeun ke di japri cenah tuh. Jeung nomor rekening teh nomor rekening si eta ya. Anu nanyana lalaki bae nomor rekening ka awewe eta maksudna naon? Nah, atuh seueur. Kadang permainan milenial jeung kolonial beda jauh. Jadi pokoknya yang penting mah sekarang semangat. Kan rezeki mah Allah nu ngatur. Ke corona kumaha ge pasti kan ku kaayaan badannya da lain lebay tadi orang yang Kapolres lain. Da ternyata loba kana butuhan sangu kira-kira sa ieu nya. Urang mah minta naon minta doa. Walaupun hanya sesuap nasi. Tapi tetap kita harus mengupayakan. Cik ulah anu geus bisa dahar ulah sok gogorowokan. Iya. Gitu, nikmati saja. Tang kalau mun geus teu bisa dahar bebeja ka dieu diantar ke wali kota. Terus aing naon? Kepanjangan tangan dinas sosial. Nah, gitu. Tapi kan banyak. Daina lain waktuna enggak goreng pemerintah, emang mana halus? Kan pertanyaan aing mah simpel aja mah goreng batur gaweuna teh nya. Teu sadar manehna teh anjir leuwih gorengan. Matak nu dagang gorengan na Facebook sia salah. Dagangan gorengan mah di pasar.
di alun-alun gitu. dagang gorengan na Facebook na IG Salah. na Twitternya Da lain pencitraan pencitraan hirup mah saayana tadi orang sedih nempo mata Najwa aya supir aya ambulan komandan Banser. Udah, iya jaman Kang Lihan, oh Kang Lihan Satkocam. gabung Kang ini jadi kulantaran Banser mah bantuan Ansor Serbaguna nya kudu daek bae selama berguna mah tang teh mah urang mental aja versi Jadi versi itu KDS sudah loh nonton mah Persela mah keluarganya jadi lalajo Persib itu loba ibadahna curang da budaya lalajo Persib baheula mah coba lamun bobotos siga inget di stadion gigir urang wawuh ge hanteu pada make baju Persib ditawaran dah tah lamun eta diaplikasikeun kana kaayaan-ayana keur corona nya da aing teh wawuh eta dibere masker saha nu bere dahar saha nya kata kudu wawuh le nah itu teu kudu wawuh nu penting aya kahayang naik berbagi. Mun bisa mah tetangga anu 40 lengkah atau 40 imah di deket urang teh geus bisa kajamin ku urang. Teu bisa meureun kumaha carana urang upayakeun. Aduh ya urang inget dongeng aki urang jadi rek naik haji kedua kali tapi ka dibatalkeun da meme 2 bulan meme ka Mekah teh dibawa duitna ti BNI dipotong deui aya tatanggana nu memang teu mampu geuringna parah gitu jadi duit nanti pakai eta tapi kurang ditanya ya hajina kumaha rek ngabadalkeun uyut urang gitu eta urusan Allah we cenah da nu haji mah nulungan heula nu deukeut Ayeuna usum corona ke nu ngajualan masker jadi haji masker aya haji endong haji bubur haji masker aing mah ngajualan dititah pangajualan dan ku rekanan ka beneran anu meuli aya leuwihna pake eta nu dibagi-bagi dan duit loba teuing di bank diomongin seueur. Ya. Jadi konon di BCA dibedakeun, ieu nambung 100 juta ke bawah belah dieu. 100 juta ke atas belah dieu. Anjing geulis, anjing jalanna 100 juta ke atas. Bener. Bagi aing mah jiwa nu kieu anjing diskriminatif. Kan tidak ada kelebihan suatu nasabah dengan nasabah yang lainnya selain setorannya. Nah, Cek banget ya. tapi ieu bedanya ditanyaan lagi nu rekening ngan sabra ieu. Beda. Jadi urang nukerkeun dolar, oh pajak kaluhur. Cek aing teh euy mati. Nah, debt kolektor Kosipa 5.000-an kan dihanap sama dihanap. Aing kebayang Angot lamun nganjuk mah nya. angot lamun nganjuk mah. Antosan sakedap. Atusan sakedap bari dagona teh 2 jam ya. Nah, gitu. Sini mau ikut lain? Aduh. Ini jomblo. Ada nomor WA-nya. Jadi konten malam hari ini itu bagaimana kita berbincang asik di tengah pandemi corona. Jadi corona itu harus dibuat asik. Tetap dibuat horor ya. Iya, filosofina kunaon nu geloget teh beunang ku corona. Bukan berarti orang ngelemahkeun atau ngapilainkeun kana corona. Kunaon cing? Anu gelo teu beunang ku corona. Urang apa jawabanna? Kumaha tah? Nu gelo teu banyak kepentingan. Tah, gitu. Tah, mata kun bisa mah urang ge Ulah aya kepentingan naon? Sip, sepakat. Premis. Jadi kita harus patut luruskan ini. Apa yang kita berikan itu murni ke manusiaan. Dan nu gelo ge lain teu hayangan. Lain teh hayang mere naon ngan anu cik gitu anu geus bisa mere mah mere minimal ka tetangga. Nah, gitu. Kata Tetangga mun ka mantan menang. meunang. Alus leuwih alus. Tapi urang pas aja sama majikan kan. Goreng. Tadi orang ting ieu nya urang baca status urang secara fikih ternyata mantannya bisa makruh, bisa mubah cenderung makruh nya. Berarti hukumna naon cenderung haram. Mubah. Mubah. Jadi lamun aya Subhat ka dituna. kira ku mantan bid'ah da geus ngasahan. Nya dahareuna anjing. Kadang jelema teh framingna ka mana wae nya. Nya. Urang mah yakin Allah teh nyiptakeun RAM otak urang teh sarua. Sarua teh sabaraha gigabyte gitu nya. Ngan motherboard nu beda. Bener. Nya.
Benar. Motherboard berbeda. Ayo Rama KBG. Rama aing yakin kabeh sarua. Jadi bukan Core i7 deh. Jadi geus kuar-kuar. Terus kuat core dulunya pokoknya apa lah. Kuar-kuar. Geus dikuar-kuar. Tapi kalau jelema anu lemot, anu api-api, anu munafik. Di motherboard cek aing masalah mah dina motherboard. Kita kuncina motherboardnya ilmu pengetahuannya. Itu. Penyetabilan teh ilmu. Da ai ilmu mah semakin tinggi teh harus semakin merunduk. Tiga pare itu. Tah, tiga pare. Da loba anu sok loba edeng mah. Ganja, tanggal ganja. Tah, Bagi kaluhur, kaluhur bikin nyungcung. bagi kapangi ku BNS. Nah, Aing batuk teu ditutupan ya mah. Jadi loba ilmu ti kopi 18 teh. Lebih politely light gitu nya. Gitu. Dulu aing di Brisbane mah. Humanity charity punggul. Humanity of Charity. Hari ini humanity kita jangan berbicara tentang kemanusiaan kalau hari ini kita tidak bisa memberikan rasa kemanusiaan. Mana empati? Mana empati? Empati. Kamu bisa apa? Berbuat dari hal yang terkecil itu kudu Kecil. Daganya tadi mun misalkan Kang Ajat mere sangu da bisa na mere sangu mun bisa mere mobil siji sewang mau diberean hiji sewang tuh orang tapi jangan naon dah kalau naon gitu. gitu. Eta sangu ya. Sangu anu aya. Sangu aqua maskan. Tuh jadi nu sebenarnya ayeuna ku aya corona kieu nya kuduna tingkat persatuan teh lebih edanya. nah ini media pemersatu bangsa itu kadang-kadang bangsa urang mah kudu diuji heula, kudu diperangan. Bener. Kakara bersatu. Namun geus aya ngomongkeun NKRI, ayeuna dijajah dan sebagainya sok ngahiji nu tara salat nu tara ieu pasti ngahari. Pasti ngahiji. Mudah-mudahan ku ayana corona, adanya corona ini semakin mempererat kesatuan dan persatuan bangsa. Tah kudu nama gitu gitu. Hikmahnya yang diambil jangan masalahin corona. Da geus waktuna hengkang itu corona bakal hengkang dengan sendirinya. Sorangannya. Nah, gitu. Benar. Jadi urang teh kadang terjebak ku suasana nu lain makomna urangnya. Nah, gitu. Menyalahkan satu sama lain. Dinas kesehatan lain teh nyarahkeun APD. Gitu. Boga APD lain diberekeun, malah make jas hujan. Terus ya mere naon? Nah, gitu. Tah. Lamun bener maneh komplain make jas hujan sih agak belag naon dikeun. Da pemerintah kan teh hayang ngabela nu aing lain ngabela pemerintah dan belaeun urang. Ya. Tapi minimal ayeuna mun ku nyinyir maneh corona leungit aing rek sujud anjing. Nya mun ku gara-gara loba update status. Ku loba update status maneh nyinyir ngahina ngaledek ka ditu corona sieun. Eta aing salut, tapi nu aya corona gede kan. Buktikan sekarang so. Mana anu subscriberna mang ribu-ribu, anu followerna mang ribu-ribu yang sudah kerja di internet. Ya. Mana nu konstituenna? Mana nu konstituenna loba? Ayeuna teh coy. Buktikeun. Era ngabagi ka dieu. Ka dieukeun era mah ka dieu. Bisa era. Urang geus ngobrol ka Pak Wakil. Lanjut beresiko eta teh. Keun bae Pak, dina Habib mautna ki Abi mujahid. Nah. Mujahid corona. Kamu aja yang tinggal di rumah, biar saya yang di jalan. Berarti sieun anjing. Da jadi urang teh ka jalan teh lain bukannya kita turun ke jalan itu bukannya kita berani. Tah mana nusok daremo nusok turun ke jalan ngaku aktivis mana? Mana? Ayeuna rek ka jalan mah tuh tukang beca. Tuh ya kieu teh aya teh hareupeun Alfamart, matana teu ningali, budakna operasi. Mane ka mana? Aing mana jadi emosinya. Lain emosi urang teh luapan adrenalin yang keresahan hati tidak terjawab oleh Anda yang ngaku aktivis. Tadi berarti salahnya teh aktivis. Tapi udah geus konsensus dianggap benar. Ini sudah hari keberapa ini? Dah, 3 minggu ya. 20 hiji poe. Bayangan. Tapi sampai saat ini mana? Hayu. Tadi orang salut ka ikatan mahasiswa Muhammadiyah mau gabung sama PMII. Tadi aya ngata, hayu Kang, nya hayu na tong Muhammadiyah Persis nu ngahiji musuhna sarua apa? Kita sudah punya musuh yang
sama, tinggal kita mau nggak menyatukan. Harus lepaskan lah baju nu kalar itu lah. Ya. Lepaskan baju. Pakai deui. Saatnya lain berarti lepaskan baju tadi baju. Gitu. Saatnya kita lawan corona bersama-sama. Yang bisa stay at home, tidak ada pekerjaan yang urgensial. Stay at home aja. Work from home yang bisa diatasi dengan hal yang seperti itu. Ya. Kecuali petani, mau bisa work from home. Gitu. Emang tanggal bisa pakai di-upload pakai Zoom online? Tidak bisa. Nggak bisa. Nah, kita harus menghargai petani loh. Coba lamun petani dengan beresiko dia keluar rumah. Ayeuna kopi ya bisa nepi ka dieu usaha atuh jasana. Kalau bukan karena petani. Di saat ini yang kawan-kawan teriak kaum miskin, kota, pedesaan yang berteriak rakyat, saatnya rakyat melawan. Saat ini melawan, tapi melawannya dengan attitude yang benar, dengan cara-cara, dengan treatment yang keren, premisnya dibangunnya. Ini waktunya untuk memberikan kemanusiaan. Nah, jadi saya salut nih anak muda seperti ini udah berani seperti itu. Kadang orang terpercaya peribahasanya diam itu emas. Itu hanya berlaku buat si sana orang ngomong limbat, benghar. Tapi itu bukan toko emas kan? Kalau ngejedok itu bikin lu kaya, si limbat tuh. Tapi aya geus panggil mah, anggar ngomong orang pernah panggil di Kelapa Gading, anggar ngomong. Jadi ikuti follow panggung sajak. Itu teh panggung sajak. Diorama kehidupannya. Iya. Apa diorama? Market. Kontraktor rek nyieun bangunan kaya tempohna siga kieu kan. Follow panggung sajak. Follow panggung sajak. Nanti kita bisa berdiskusi bersama-sama di panggung sajak. Nah, jadi rek sharing tentang naon rek curhat meunang ya. Apapun. Silakan permasalahan kehidupan. Kita anggap semuanya panggung. Bisa. Tapi kita hias panggung itu bagaimana supaya indah menampilkan seperti bak sajak gitu yang bisa diresapi oleh semua insan dari mulai segmentasi bawah sampai segmentasi atas. Jadi orang mau menang curhat tuh. Sok silakan. Kerti kelas 1 SD orang diajar peribahasa. Ya. Ku guru bahasa Indonesia. Ayeuna orang geus gara-gara kuliah di Australia yang jadi gelo ya. Jadi orang terpercaya peribahasa. Berakit-rakit dulu, berenang-renang ke tepian. Tah kan jelema belegu. Kan geus puguh mau rakit ka hulu teh. Atuh make rakit deh. Ilmiah teh sok. Benar Ya. Jadi untuk kabeh peribahasa kan aya peribahasa nu besar pasak daripada tiang. Nah, jadi urusannya ekonomi. Berarti itu kontraktornya belegug anjing. Ya. Tengah lakukan SWOT analisis, strength weakness. Ya. Benar. Jadi teu kabeh kade peribahasa eta kalau urang aya nu bikinan Belanda loh. Hati-hati. So, besar pasak daripada tiangnya. Berarti kan itu urusan konstruksi. Iya. Namun urusan ekonomi. Orang itu kepikiran mahasiswa tekniknya. So, benar. Satuan volume kubikasi. Nah, hubungan jeung ekonomi. Aja karena penghasilan yang pendapatan. Nah, eta jadi ngebahas eta salah satunya engke urang aya podcast teh. Salah satunya kelirumologi di peribahasa. Nanti kita bahas secara detail ya, di konten-konten yang lain di pertemuan-pertemuan yang lain. Tapi di bahasa Sunda aya peribahasa nu ditiru ku orang barat. Pernah kadang kacai jadi salui. Kacai sok aya na kawinan. Kacai jadi salui ka darat jadi salebak itu teh bagi orang Yahudi mah equality of balancing keseimbangan. Ternyata di Cina ya yin yang. Benar. Ya. Di Korea butong. Benar. Keseimbangan sih. Ya. Tapi orang Sunda mah di sameme masih geus boga. Nah, urang teh hayang analisa ieu nu bener ti luhur ieu teh bener atau memang ada pembelokan budaya. Supaya aing lieur. Karena benar tadi history belong of the winner. Kadang-kadang ada kepentingan yang membelokkan budaya. Maka nanti kapan-kapan Kang Ajat diundang di konten panggung sajak. Siap. Gitu, supaya meluruskan budaya. Ya, tapi orang memberikan pernyataan ieu aya empirik loh, aya risetna. Kemudian tadi berakit-rakit dulu berenang ke tepian bersakit-sakit dahulu
bersenang-senang kemudian tidak ada jaminan. Dan lamun garingna corona geus kolot pae. Jadi hidup itu harus senang, hidup itu berbahagia, bukan indah pada waktunya, tapi tiap hari itu harus indah. Betul. Gitu. Betul. Nah, itu jadi perkembangan zaman karena zaman deui. Hamburak kan Kang Nur. Ya aya ketuaan soal. Kan Kang Nurul zaman. Jadi cahaya zaman. Jadi kita butuh cahaya di zaman teh. Bener teh. Orang kan di zaman milenial, orang lain zaman Orde Baru. Nah di zaman Belanda ya ada yang salah, nyampe ke orang. Lamun orang terima bulat-bulat bahaya loh. Nah itu. Seperti besar pasak daripada tiang. Kan urusannya ekonomi. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Kan semoga rakit, tahu nanti rakit tinggalkan. Lah jangan sampainya stigma sekarang corona juga, jangan sampai nanti budaya di masa yang akan datang. Cik, ayeuna rajin pangkal pandainya. Tapi kuno nu rajin, anggar jadi PNS kudu nyogok. Ele kudu beungar, teu berlaku sia. Sok akui. Jadi kadang kieu kan anu bodoh eleh kudu pinter. Nu pinter eleh kudu cerdas. Berarti kan anu cerdas teh eleh deui kudu beruntung. Berarti ya ketidakadilan. Jadi hirup mah ulah hayang jadi jalma pinter. Kudu jadi jalma beruntung. Paling beruntung nu gelo iga kudu jadi gelo majnun. Jadi ulah kepentingan orang. Ku Kapolres mau dicarekan, da urang mah lain anggota. Mulai nu nyarekan ngomong nanaon ge. Pawakil mau dititah, da ieu mah lain ASN. Benar. Ku ketua Ansor mau dititah di Klasar da lain KTA. Aduh, astagfirullah. Lainnya secara hierarkis. Tapi teu nanaon kabeh kurang didukung kan, Pak Wakil didukung, Pak Kapolres kabeh yang berbuat kebaikan kan orang ngadukung. Iya. Kepentingan orang mah hiji kemanusiaan geus selesai. Iya. Jadi kepentingan kita turun ke jalan itu bukan untuk premis apapun, tapi murni kemanusiaan. Ini menjawab nyinyir para haters. Para haters. Jadi orang jeung Pak Wakil teh kadang masuk hayang seurinya. Jam 1 peting orang nelpon Pak Wakil kan terlucunya. Secara privasi Pak Wakil kaganggu, tapi masyarakatnya butuhin ambulan kan hiji jeda lapas. Nah, jadi kai. Ya orang kemana deui atuh? Orang mau kemana? minta tolong enggak saha deui. Eta. Coba lamun bukan atas dasar kemanusiaan, naonan. Ya bener teh. Iya. Itu inti nama. Itu intinya konten ini kita meluruskan. Sudah 1 pekan ini kita dapat komentar-komentar cibiran baik dari WhatsApp ataupun DM Instagram di Facebook yang mengatakan aksi kita itu pencitraan. Kita mah tidak usah pencitraan lagi terkenal. Apa follower orang atuh? Itu. Saha nu terang Kang Ajat. Jadi nu terang Kang Ios ade. Tah bener. Jadi namun orang yang terkenal cicing mah di imah live-nya nyarek naon aja lah. Tapi kulantaran nurani urang teu bisa jadi urang mah aku tuh tidak terpukau lihat dengan kehebatan kamu, tapi aku akan sakit hati ketika ketidakadilan itu di depan mata. Iya sih. Mana yang suka ngomong tarik? Kan omongan kudu sesuai dengan perbuatannya. Ayo urang mah ngomong yang anjing gitu. Tapi ayeuna lamun nempo masyarakatnya doa cenah ieu BS awis. Nepi ngalelang jersey, eta jersey diinsert 5 tahun ti ka tukang. Urang yakin Air Jordan rek asup ka PSG. Pas ka Australia aya wae dibeli. Berarti patek cik Rasul bener. Mane lamun rek mere numpangnya Anas ya. Numpang halusna? Heeh. Mun bisa mah pamajikan. Lain kadinya salah. Jadi barang namanya properti numpangnya Anas. Itu bakat ku hayang eta teh. Kurang dilelang. Alhamdulillah euna biddingna geus naik $400. Kurang ditutup kayak di angka 4,5. Ta duitna beureum kurang mah dibelikeun APD tadi geus ngobrol ka Pak Polres. Sampai titip ke kalinya lur kan. Nah, itu. Mudah-mudahan giat ini secepatnya terrealisasi. Berarti ucapan terima kasih kepada sahabat-sahabat, kepada kawan-kawan yang sudah mau membeli jersey. Ya eta. Jadi nama lain orang hayang ke alamnya ada aing di alam ku maneh teu beungar, dihina ku maneh aing sukses. Terus teu ngaku. Nya nu ngaruh urang mah di dieu ye. Eta Rokib Atib. Tenang. Jadi Rokib Atib itu sudah ringan.
sudah ringan Rokebody itu kerjanya. Kalau mau mendata aktivitas kita tinggal cek sosial media saja. Nah, benar. Di download bentuk PDF tinggal dilaporkan. Print out tuh, Print out. Kamu karena gitu. Ngapain di audit ke malaikat rahmat? Oh, lu sih emang itu. Si dap derajat menggawe udang berat. Buritna ama gawena irah hanya kumaha aing we. Ya, Sia-sia aing kumaha dewek. da cek Allah cenah kumaha sangka maneh ka urang cek Allah nya nya urang mah udah bersangka baik ka Allah. Gitu. Maneh mah udah boro-boro ka Allah kata teh kayak prasangka buruk. Jadi lamun susah, saya nyalakeun batu, salahkeun diri maneh kunaon suudon eta. Jangan dibanyakan hirup suudon. Lobakeun suudon. Jadi lobakeun suudon. Dan prasangka baik we, tapi dengan Tuhan itu ada dalam prasangka manusia. Iya. Prasangka, tapi kita juga mengucapkan terima kasih kepada haters. Iya, minimal ada jempolnya lah, unlike-nya gitu, ada komen-komen kayak gitu supaya memenuhi beranda. Ya mungkin bagian dari evaluasi. Gitu. Jadi juri gratis buat saya, jadi ngenilai diri saya nya. Mun salahnya saya mah nerima gitu. Mun bener mau bangga, bener mah. Iya. Berarti kita itu ya banyak yang memperhatikan. Tapi sok ayahnya jadi jelema cenah tong loba ngeluh, kurang karasa we. Jadi sebaik-baik mengeluh kan kepadaku cek Allahnya. Pas tahajud aja loba ngeluh. Dia. Eta ting naon nya ting anu ngeplak lu ting rarasaan ting naon. Kabayang tuh malaikat sih ngeluh wae goblok. Sering tahajud. Jadi ternyata tahajud teh yang nenangkeun diri itu namanya tapakur. Jadi lain jangan minta jodoh jeung rezeki eta mah hak Allah rek mererek itu. Terlepas nanti Tuhan memberikan apa setelah kita tahajud, kita berdua. Ini jika kita, ya Kang Ajat ya kita membuat konten di YouTube atau di Instagram atau di Facebook bukan masalah pencitraan. Jadi media publikasi, edukasi secara tematik kepada kawan-kawan yang ada di medsos supaya ikut seperti kita. Gitu, bercariti dan empati. Jadi orang aya hobi anyar ayana bagi-bagikan masker. Da Persib da main anjing nya aing naon digawe teh. Bagikeun masker. Anu nya alhamdulillah. Jadi salila ieu ternyata urang pikeun ka aya ting urang pola pikirna terlalu pragmatis sebenarnya. Kan goreng-goreng orang teh presiden komisaris perusahaan. Tapi ketika ngabagikeun masker nah asa tulus kena tukang beca sih omonganana daripada klien BUMN. Klien BUMN kalau omongan kieu. Terima kasih Kang Ajat, yang penting kita sukses. Kita tunggu di Denpasar. Jadi kan pikiran aing di Denpasar rek naon? Can selesai hari itu teh. Tapi mikeun masker ka tukang beca. Mugia barokah sing diagengkeun rezekina, sing disalametkeun kahirupanana, sing langgeng kulawargana anjing. Cuk, langku masker anjing nu hargana 3.000. Nah, iya klien nu dibere SPK miliaran anjing jawabannya jadi banyak. Jadi saya silih sangka hirup mah yang punya konstituen tampang meungpeung. Loba anu dioakeun anggota dewan. Orang-orang eksekutif, orang-orang legislatif datang kasih masker. Mudah-mudahan jadi deui. Amin. 40 orang ngadoakeun jadi deui. Jadi itu kudu 50.000 pas serangan pajar aja. Teu si serangan pajar, kudu Oh. Jadi sebenarnya ieu urang mulai kiai aing dikepres mah. Keun bae. Setelah konten ini meledak ataupun keluar, da loba sih kiai nu loba aya kepentingan. Nanti sekarang hari ini yang view-nya yang lihatnya sedikit, tapi biasanya di review ulangnya jam tayangnya kita kan banyak. Biasanya nanti di review. Nyakeun bae. Di potongan namun anu ngedit potongan. Nek dibagikeun deui mangga. Rek ditarima hadena syukur teu kajeun. Soalnya orang kepentingan ieu mah ngagameakeun kuota bari ngecas. Ngagameakeun kopi. Perkara aya mangpaatna berarti lain ti urangnya. Nah, eta mah pangeran ti Gusti Allah. Aya salahna wajar. Atuh urang naon kira-kira tukang lalajo da ieu mah lain ieu ILC. ILC nya. ILC mah kepentingan kan jeung iklan. Ieu mah we iklan. Ngiklankeun silogisme sote kopi pada di dieu. Udah di diskon 50%. Ya mungkin itu dulunya ya yang istirahat heula.
Ya, siapa tahu nanti ada segmen berikutnya dan yang mau bergabung silahkan datang ke Silogisme. Ini sebenarnya harusnya take away di luar karena ini di rumah, jadi kita di dalam. Jadi kita di rumah aman gitu, nggak pinggir jalan. Ya, turun. Ini saudara Follow dulu Instagram saya @gusyosofficial 2019. Gus Yos _official 2019. ya, nah di follow. Sama follower officialnya Panggung Sajak @panggung sajak. Kunjungi juga website kami di www.pangungsajak.com. Nah ya, itu tolong di follow ya, nanti ada hadiah dari beliau berupa ada buku nanti, banyak buku yang bisa kami bagikan secara gratis. Nah, kan keren. Ya udah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia barokah, tetap jaga kesehatan, stay at home, jangan lupa lindungi orang-orang tercinta Anda. Keluar rumah pakai masker wajib. Maskernya dari saya, Evo, ini buatan Plasmate, diproduksi oleh PT Hetzer Indonesia dan PT saya. Assalamualaikum.